Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kajian pada pagi hari ini adalah mengenai bab doa, terutama setelah kita melaksanakan ibadah saum Ramadan dan ibadah-ibadah selama bulan Ramadan, maka seyogianya kita sebagai kaum muslimin wal muslimat jangan melupakan berdoa tentang bagaimana agar amal-amal itu menjadi amal soleh yang diterima. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 127, dan tentunya nanti bab doa ini dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah yang paling bawah, itu yang menjadi dasar tentang hadis keutamaan berdoa atau anjuran berdoa di setiap pagi hari, terutama setelah selesai sholat subuh. Nabi merutinkan berdoa memohon 3 amal. Doa nama terserah kalau bagi, tapi kita kaji tentang bagaimana isi kandungan doa itu dan berkaitan dengan doa yang oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail diucapkan ketika mereka melakukan pembangunan atau meninggikan pondasi Ka'bah. Isi doa itu adalah permohonan agar amal ibadah mereka diterima oleh Allah sebagai amal soleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Dan ingatlah ketika Ibrahim meninggikan membina dasar Baitullah, yakni Ka'bah, bersama anaknya Ismail, seraya berdoa, ya Tuhan kami, terimalah dari kami amalan kami, sesungguhnya Engkau yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Ayat ini merupakan penjelasan bagi kita sekalian tentang bagaimana para nabi, para rasul, terutama yang menjadi Abul Anbiya. Abul Anbiya artinya ayah para nabi. Kalau Abul Bashar adalah bapaknya manusia. Saha bapak najami? Nabi Adam. Saha bapakna para nabi? Nabi Ibrahim. Pilih pagentosnya. Nah, waktu iman Abul Anbiya Nabi Ibrahim dibersamai oleh anaknya Nabi Ismail. Ketika lama beliau tidak bertemu dengan Nabi Ismail, nah ini diriwayatkan dalam hadis Bukhari karena kita masih berkaitan seputar bab hadis sebetulnya, tapi tidak luput walaupun yang diterangkan hadis Quran mah kudu dibawa. Quran itu harus selalu ada. Kenapa? Karena yang menjadi pokok dalil adalah Quran dan Sunnah. Sapertos ngajelaskeun tafsir Quran, hadis oge anggar we kacacana. Sok iwatu iman rangkeun tafsir aya teu hadisna. Sok kabahas hadisna aya. Rangkeun hadis mun anggar we ayatna teh sok aya. Walaupun terkadang ada kajian hadis memang tidak serta-merta selalu ada ayat Quran. Begitupun sebaliknya. Tetapi itulah fungsi, terutama hadis sebagai penjelas ya, tafsir terhadap Quran juga, ataupun kadang-kadang Quran menjadi penguat bahkan yang paling pokok ya, menjelaskan tentang sunnah. Dalam riwayat Bukhari disebutkan Nabi Ibrahim sudah lama tidak bersua dengan anaknya Ismail. Ketika Nabi Ismail sudah berumah tangga, yang waktu itu Nabi Ismail pernah menikah yang pertama kali dengan istrinya, yang istrinya itu adalah istri yang tidak solehah. Maka singkat cerita kata Nabi Ismail harus, kata Nabi Ibrahim gantilah ya, piorang ngagentos naon aku ubin rumahmu ya, ubin depan pintu rumahmu, nggak maksud nama gentos istri cek bapak-bapak teh tadi ganti ge. Teu hoyong gentos banyak.
Teu bosan deh entong pilih nu dipangkar mencara enggak. Ya karena memang istrinya tidak solehah. Ketika kedatangan mertuanya Nabi Ibrahim berbicara hal yang memang tidak menggambarkan seorang istri solehah. Mata sumping Nabi Ismail saur Nabi Ibrahim, cenah sok we mending nikah deui. Sok bikeun we pasrahkeun ka kolotna. Moal bener boga pamajikan teu solehah mah. Nah, intinya keharmonisan rumah tangga itu ditopang juga bukan hanya dengan suami yang soleh tapi istri yang solehah. Nah, maka akhirnya Nabi Ismail pun ya menikah kembali dan istri yang tadi yang pertama yang diceraikan. Nah, kemudian singkat cerita Nabi Ibrahim mengajak Nabi Ismail untuk meninggikan dasar-dasar pondasi Ka'bah. Saur Nabi Ibrahim teh yang tertingali mun basa urang sambil mengisyaratkan ke sebuah gundukan pasir atau tanah tertingali cenah. Allah memerintahkan menyuruhku agar membuat rumah di sana. Sanes ngagedean imah kagungan anjeunna Nabi Ibrahim. Ngaageungan bumi kanggo jalmi tapi Baitullah bumi Allah. Sebab Ka'bah sudah ada dasar-dasar pondasinya. Maka bersegeralah Nabi Ibrahim membangun Ka'bah dibarengi dengan anaknya Nabi Ismail yang membawa batu-batunya, yang menyuplai menyodorkan batu-batu itu Nabi Ibrahim yang meninggikan di kaluhur palawaki. Nah, sambil mereka bekerja meninggikan bangunan Ka'bah yang terucap dari lisan dua orang nabi panutan seluruh alam ini apa? Kaduana teh nu ieu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Eta we teras. Ya Allah, semoga Engkau menerima dari kami amal ibadah kami, terutama mendirikan Ka'bah ini. Sabab ieu teh nu didamel teh sanes bumi jalmi, tapi ini adalah Baitullah, rumah Engkau yang akan menjadi kiblat seluruh kaum muslimin setelah ini bahkan sampai kiamat. Nu ieu teh bakal janten amal soleh jariyah yang terus mengalir pahalanya kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Teras we eta nu diucapkeun teh. Sampai selesailah pembangunan Ka'bah itu, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail janten nu ngadoa teh sanes bapana hungkul, wakilannya ku bapa henteu. Tapi anak dan ayah sama-sama berdoa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sampai selesai mereka masih mengucapkan doa yang ini. Naon hikmahna kanggo urang sadayana palawargi? Kita manusia biasa kadang terlupa setelah beramal soleh. Ya, contoh nu paling caket ibadah Ramadan, merasa kepedean. Wah, insyaallah lah jika budak deui bersih. Ya, beres Ramadan teh tina dosa bebas euy pokona mah geunah ayeuna mah. Da cek Nabi oge cenah kitu. Beres Ramadan mah jika orang nu bebrag ka dunya, wah bersih deui, bebas deui. Padahal amal soleh itu belum tentu diterima. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail bukan tidak optimis. Abi yakin Nabi dan Rasul itu amal solehnya pasti diterima, sebagaimana doa-doanya dikabulkan oleh Allah dan sebagaimana dosa-dosanya diampuni. Tapi doa ini mengajarkan kepada kita sekalian sebagai kaum muslimin umat Rasulullah dan kepada Nabi sendiri yang saat itu membacakan ayat ini, bahwa satingkat Nabi Rasul wae kekhawatiran amal tidak diterima begitu luar biasa, ketakutannya. Nah ari urang sok pede teuing urang. Asa geus beres we amal teh ditampi ku Allah, asa geus bebas we tina dosa teh. Padahal ternyata kita lupa mengevaluasi tentang amal-amal itu, apakah amal ini sudah sah, sudah sesuai, sudah menjadi amal yang diterima, atau mungkin sebaliknya Ramadan kamari teh boa dosa masih keneh teu acan dihapunten ku Allah. Boa taraweh anu sasasi teh teu jadi amal soleh, boa saum anu capek teh masih keneh muhun ngajantenkeun dosa teu dihapunten ku Allah kala kacapek. Infak sedekah, tadarus Quran yang Bapak Ibu amalkan setiap Ramadan, bahwa eta teh teu ngait, teu dicatet jadi amal soleh. Nah inilah bahan evaluasi. Mangpang meungpeung ibatimannya ieu teh moe simpeuring ngadugikeun bilih hilang. Maka doa ini sebetulnya sifatnya umum. Ketika kita beramal soleh jangan lupa berdoa kepada Allah.
kekhawatiran, ketakutan bahwa amal ini tidak diterima. An Wahib bin al-Wardi annahu qara'a wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna summa yabki wa yaqulu ya Khalilar Rahman tarfa'u qawa'ima baitur Rahman wa anta musyfiqun an la yataqabbala minka. Kata Wahib bin al-Warad, beliau membaca ayat ini. Wahib membaca ayat yang tadi Al-Baqarah 127. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna. Dan ketika Ibrahim meninggikan dasar-dasar Baitullah bersama Ismail, seraya berdoa, ya Tuhan kami, terimalah dari kami amalan kami. Kemudian Wahib bin Warad menangis, summa yabki, ngaos ayat ieu teh dugi ka nyurucutkeun cai socat, dugi ka bersimbah air mata. Bapak Ibu, orang ngaos ayat ieu kumaha? Tiis bae. Ya biasa we. Kadang-kadang mun urang teh ngaos ayat nu ka memang teu ngartos ieu teh. Kebanyakan memang itu para wagi. Seseueurna anu teu ngajantegkeun ibroh tadkirah kana mana teh kita membaca satu ayat ataupun membaca satu hadis memang kita tidak paham. Namun itu maksudnya sehingga ngaos ge biasa akan menjadi penambah kehusuan ketika kita membaca ayat ataupun menelaah sebuah hadis sunnah ketika kita paham arti dan maksud ayat atau hadis itu. Tah mawi kuncina teh eta pami urang hoyong tambih keimanan kedah uninga ngantos kana eusina. Nu mawi kajian di Al-Maghfirah ngawas Quran teh dengan saukur dibaca tapi didaras, dikaji, didalami tentang tafsir-tafsirnya. Naon fungsina supados urang ngartos kanituna ketika kita paham tahu ketika Allah memberikan janji semangat tah ieu janji ti Allah. Ketika Allah memberikan ancaman takut. Nah, eta maksana. Termasuk ketika mengkaji hadis, henteu mung saukur dibacakeun hadisna, tapi dijelaskan syarah penjelasan kandungan hadis itu supados urang teh ngartos kana naon nu diaos sareng diamalkeun. Nah, Wahib ketika membaca Al-Baqarah 127 menangis. Cing simkuring naros ihwat iman kunaon nangis anjeunna. Oh, dia tinggal cobi. Sambil berkata, seraya berkata, wahai kekasih Tuhan yang Maha Pemurah, ya Khalilur Rahman. Khalilur Rahman saha? Nabi Ibrahim. Saur Wahib teh, ya Nabi Ibrahim. Duh, kekasih Allah Nabi Ibrahim, engkau sedang meninggikan dasar-dasar Baitullah sareng putrana Nabi Ismail, tetapi engkau merasa takut bila amalanmu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Satingkat salepal Nabi masih kene sieun amal teu ditapi. Nah, ari kuring asa teu aya perasaan kita teh sehingga beliau menangis. Tah panginten urang oge saek nama sanes kedah nararangis ayeuna Bapak Ibu. Ketika ngahajak cing aya bawang goreng tadi urang kosongkeun kana panon meh ceurik. Tidak usah. Karena ini spontanitas. Janten pami urang ngalenyepan hiji ayat, hiji hadis terutama dua sumber Islam eta, kita akan paham dan otomatis akan semangat beramal soleh dan takut berbuat dosa. Nah, inilah yang menjadi dasar pokok tentang berdoa agar amal diterima atau takut tidak diterima. Perasaan kaum muslimin harus selalu ada ketakutan. Jantan ayat 2 sifat jami muslim jami mukmin teh nu kedah aya dina diri ibadah iman dina beramal saleh. Nu kahiji sifat roja, ini kata para ulama termasuk Imam Ibnu Qayyim Az-Zaujiyah. Ada roja, dua ada khauf. Sifat ini tidak bisa dipisahkan. Sapertos manuk balawati kagungan dua jangjang. Ya, ada dua sayap, sayap sebelah kanan, kiri. Ya, sabelah misalnya terluka, cedera.
lamun ceker mah pateuh kinten-kinten manuk biasa hiber mah teu aya jangjangna sabelah kantos aya nu ningal manuk sabelah jangjangna nya ieu teh mah nya pami urang naik motor mah lepas tangan nya nya upami nu jago lepas tangan biasa ketika burung itu hanya ada sebelah sayap memutkeun simkuring minimal tidak akan stabil minimal ya. Bahkan tidak akan bisa terbang dengan sempurna hese da tiasa hiber teh aya dua koma aya pesawat terbang mah ibarat mah aya jangan hiji atos we karena itulah fungsi kestabilan iman akan stabil ketika ada dua pondasi iman dalam hati satu roja dua khauf apa roja harapan besar amal diterima apa khauf rasa takut bila amal tidak diterima sieun lamun begawe dosa justru ieu ngahalangan amal soleh upami aya dosa doa teu ditampi upami dosa teu dihampura amal soleh teu ditampi nah ini ketakutan nu dua ieu mah seperti layaknya sayap pada seekor burung moal tiasa dipisahkeun matak dina beramal soleh teh harapan agar amal ini menjadi amal pengantar surga kedah aya sebagaimana takut bila berbuat dosa dan amal soleh tidak diterima ini harus ada iya disami pola lagi janten dua sifat imah teu tiasa dipisahkeun jadi ulah nepi ka sieun ku neraka teh terus aya kana pi surgaeun teu sumanget gegebegan digawe dosa teh ming asa teu tibra cenah sare teh dahar asa teu mirasa nah inget kana dosa nu baheula tapi dipanggil ku suara adzan lempeng we ikut iman nah modat can ngancing imana karek sieun migawe dosa dipiwaran zakat teu ngaluarkeun zakat teh asa teu dosa bahkan asa dirampok di titah zakat teh palawargi ketika orang hanya takut berbuat dosa tapi tidak semangat beramal soleh ini pun belum sempurna sakumaha jami amal soleh dilakukan tapi dosa anggar dikeureuh dilakonan ini pun tidak sempurna. Nah maka ayat ini menjelaskan tentang masalah kita harus mewaspadai gagal dalam beramal soleh. Walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut, sesungguhnya mereka akan kembali kepada Tuhan mereka. Mereka itu bersegera untuk mendapat kebaikan-kebaikan dan merekalah orang-orang yang segera memperolehnya. Al-Mu'minun 60:61. Dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan. Al-Imam Ibnu Katsir menjelaskan yang dimaksud memberikan dalam ayat ini baik berupa infak, sedekah, ataupun amal-amal takorub yang lainnya yang dengan amal itu tujuannya bertakorub badai sholatna kalau bersaumna kamari Ramadan termasuk nanti yang akan kita laksanakan di bulan Dzulhijjah naon kurban termasuk anu ibadah haji anu dina sasi eta teh anu goyang haji mah urang kurban anu ditu mah hadiu tanggal 9 yang ibadah haji wukuf di Arafah urang mah saum Arafah pahalanya besar. Waktu iman orang-orang yang melaksanakan amal-amal soleh ini bukan hanya infak sedekah tapi seluruh amal soleh mereka masih diliputi dengan kekhawatiran, ketakutan amal mereka tidak diterima. Ketika menghadap Allah amal itu tidak menjadi amal soleh. Nah ketika dibacakan ayat ini dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah nomor 4158 Aisyah pernah berkata untuk kata Aisyah ya Rasulullah walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun ayat tadi surat Al-Mu'minun ayat 60 dan orang-orang yang telah memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut maksudna ayat jami-jami utos ngalakukeun hiji amal tuluy sieun saur Aisyah teh anjeunna naroskeun kieu ahwaladzi yazni wa yasriqu wa yashrabul khamra. Apakah yang dimaksud dengan ayat itu ditujukan kepada orang yang berzina, mencuri dan minum minuman keras saja?
Rasul dupi nu dimaksud ku ayat 60 surat Al-Mu'minun teh jama-jama nu geus maksiat tuluy sieun dosa. Nu geus zina, geus maling, geus mabok, gebeg inget dosa. Inget yen bakal mulang ka Allah nalika geus maot teu dihampura dosana. Nah eta cenah sanes nu dimaksud ayat tadi teh orang yang telah melakukan satu amal kemudian takut ketika mereka bertemu dengan Tuhannya. Maka Nabi menjawab, la ya binta Abi Bakrin aw ya binta Siddiq walakinahu rajulu yasumu wa yatasaddaqu wa yusalli wa yakhafu an la yutaqabbala minhu. Nabi menjawab, tidak wahai putri Abu Bakar As-Siddiq atau anak Abu Bakar. Lain kitu nyai meureuna da ka istrina Nabi mah nya. Lain kitu nyi. Ya Aisyah bukan demikian. Wahai putri Abu Bakar, nu dimaksud ku ayat eta mah lain jelema nu geus migawe dosa tuluy sieun ku neraka. Nepi ka jadi jelema nu taubah. Walaupun itu benar. Orang yang berbuat dosa kemudian takut akan neraka dia bertaubat, itu adalah ciri orang yang bertakwa. Tapi yang dimaksud ayat yang tadi bukan orang yang bermaksiat kemudian takut dosa sehingga bertaubat. Tapi yang dimaksud dengan ayat itu cobi tinggal, yaitu orang yang non kenapa? Satu yang saum, dua yang bersedekah, tiga yang sholat. Bahkan dalam riwayat yang lain yang sudah berhaji. Ini menggambarkan amal-amal yang pokok, bukan berarti yang lainnya tidak. Nu tarawehna, nu qiyamul lailna, nu tadarus Qur'anna, nya sanes eta henteu. Semua amal soleh, tapi menggambarkan ini amal-amal yang besar nilainya, yang pokok juga. Anu saum Ramadan, kamari urang kalebet. Termasuk orang yang bersedekah, infak atau zakat, dan sholat, dan berhaji. Hanas ongkos gede, komo ayeuna mah waiting listnya lama belasan tahun. Ari teh balik ibadah haji, angger we dosa teh teu dihampura, angger we amal teh teu ditarima, padrugi palawan. Rugal eta teh. Nah inilah yang harus menjadi bahan evaluasi pada saat ini. Maka kata Nabi ayat itu menjelaskan, ini hadis ya, hadis Ibnu Majah. Orang yang telah beramal soleh masih diliputi perasaan takut bila tidak diterima, sebagaimana Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Mereka berdua meninggikan bangunan Ka'bah tapi masih takut amalnya tidak diterima. Eta teh Nabi Rasul palawan. Nah ari urang kadang-kadang nya tadi teh kepedean, kadang-kadang lupa untuk berdoa. Nah ini maksud tentang pembahasan subuh ini. Nah yang menjadi dasar pembahasan hadisnya sebetulnya muhanap ieu teh musim kuring disimpenna panghanapna. Teu sawios urutanna mah, tapi nu pokok nah doa nu ieu salianti tadi Al-Baqarah 127, doa eta ge mangga diaos ku urang. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kapanpun itu. Urang emut ya Allah pilih salat subuh na teu tapi Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nah apalagi di pagi hari ini setelah sholat subuh maka Nabi merutinkan mendawamkan membaca doa ini. Doa mana Bapak Ibu? Nyuhunkeun nu tilu ya dari mah sering dibahas. Ini dicatat oleh Imam Ibnu Majah dalam Sunan Ibnu Majah nomor 925. Ini saya lihat di kitab sholat. Kitab sholat bab mayuqalu ba'da taslim. Doa apa yang dibaca setelah salam? Beres salam maksana selesai sholat subuh. Doa naon di antawisna sok dibaca ku Nabi. Nah ini doa yang tidak Nabi tinggalkan, tidak Nabi lupakan. Ada juga ini dalam Sunan An-Nasa'i dalam kitabnya, kemudian dalam Musnad Imam Ahmad. Hadis nu ieu teh. Saur Ummu Salamah kieu Pak. An Ummi Salamah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu idza shalla subha hina yusallimu Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Tos tarang doana insyaallah ieu mah nya budak TKG tos apaleun kan tenan Bapak Ibu mah mung masalahna tos didawamkeun teu acan nyata eta nu sok hilafna teh. Kata Ummu Salamah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika selesai salam dalam sholat subuhnya, artinya tos beres sholat subuh
Nabi seperti biasa istighfar salasa, istighfar 3 kali, kemudian berdoa, membaca tasbih, tahmid, takbir, ditutup dengan tahlil. Masing-masing yang 3 tadi 33, jumlah 99. Yang satu yang tahlil terakhir 1 kali, jumlah 100. Tahdidinya Nabi ngadoa. Jadi boleh ikhwat iman setelah yang pokok zikir salat itu nu tadi, nu zikir 100, tasbih, tahmid, takbir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, salapan plus 1. Saur Nabi kene gitu di hadis Muslim. Jantan 100 tamamal mi'ah, maka itu sempurna 100 bilangannya. Itu akan menjadi penghapus dosa-dosa kecil antara satu salat dengan salat yang barusan dilakukan. Misalnya tadi subuh sareng nu wengi isya, ke salat duhur dosa di subuh sareng duhur dihapunten yang kecil-kecil. Maksana naon? Dosa nu ageun kandunkeun pami hoyong dihapunten dosa. Ulah kieu bae da cenah salat teh ngahampura, dihampura dosa leutik nu gede mah bebas, bukan begitu. Hindari dosa besar supaya dosa kecil diampuni. Nah, yang Nabi baca setelah salam salat subuh, setelah zikir yang tadi, di antaranya doa ini. Salat sama mangga doa nu sanes oge, tergantung kapriyogian. Maka Nabi membaca doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik. Thayyiban teh nu halal. Halalan thayyiban halal baik. Wa amalan mutaqabbalan, dan amal yang diterima. Cekap tilu nu disuwunkeun teh. Teu seueur Nabi mah. Sebelum memulai aktivitas di hari itu yang dimohon kepada Allah 3 saja. Tapi nu tilu ieu mundal kalawan. Cukup dengan 3, maka seluruh aktivitas di hari itu baik yang berkaitan dengan usaha duniawi termasuk ikhtiar ukhrawi, urusan dagang nya ical galeuk, nu ka pasar, nu ka pasir, nu ka puseur kota, nu ka landeuh, nu ka gunung, nu ka mana wae kalawan kitu, maka tercakup dengan urusan ini, termasuk nanti ibadah-ibadahnya. Nu kahiji nu disuwunkeun teh ilmu anu manfaat. Kata para ulama, kenapa yang Nabi mohonkan ilmu yang manfaat? Henteu rezeki heula, henteu amal heula nu ditampi. Aya nu tiasa kalawan kitu. Polaranana naon cing? Nah disuhunkeun teh punten dipinta oleh Nabi itu ilman nafi'an. Tahun margina. Nah, itu banyak. Janten sate acan beramal, nya sate acan ical galeuk, sate acan urang ngalakukeun amal nu sanesna. Mun ieu heula ilmu heula. Karena ini adalah yang menjadi pokok ilmu heula. Bahkan teu nyuhunkeun ilmu hungkul, tapi disifatan ilman nafi'an, ilmu na anu manfaat. Berarti ada ilmu yang tidak bermanfaat. Numawi aya doa Nabi oge nu ngingatkeun Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u. Aya perintah Nabi sok aranjeun menta ka Allah sallallahu ilman nafi'an dalam hadis yang lain. Suhunkeun ka Allah teh ilmu, tapi ulah ilmu hungkul, samet ilmu we bisa jadi jelema pinter. Pinter kodek, pinter kabalinger nya. Ongkoh pintar tapi jelema teh anu jahat nah, dipakai nipu batur, dipakai korupsi. Banyak orang yang karena kepintarannya lain soleh tapi wah beki salah kalau bagi. Jadi yang dimohon itu dimohonkan kepada Allah itu ilman nafi'an, ilmu nu manfaat. Ilmu nu manfaat teh ilmu anu diamalkeun. Ilmu yang baik yang dengan ilmu itu menjadi ilmu yang semakin dekat kepada Allah, semakin soleh, menjadikan manfaat untuk orang lain. Kayak tak ilman nafi'an. Nu paling pokok ilmu agama. Termasuk ilmu dunia. Janten ilmu manfaatnya sanes ilmu nu ku urang dipahami tentang bab salat, bab saum, bab kurban, bab haji, sanes eta hungkul, tapi ilmu-ilmu nu sanes oge termasuk ilmu usaha misalnya. Bapak-bapak aya nu ahli bangunan di dieu. Naon ahli bangunan teh?
arsitek banyak, arsitek pilih keren teuing atuh Pak. Nya ahli bangunan, tukang ngabangun bumi, bade tukang laden, bade anemer, ya. Pokoknya mah ahli lah karena bangunan. Abdi mah da teu nyakola, abdi mah teu kuliahan, tapi ieu mah manual cenanya asli ieu mah. Tukang ngiclik ti leuletik ka tukang bangunan akhirna meunang ilmuna. Seueur pan Bapak Ibu ahli bangunan anu teu nyakola khusus di bidang ya bangunan, arsitektur bangunan, tapi memang anjeunna mah tos keahlianna di dinya. Jika sae kada mau bumi teh. Tewati iman sebetulnya itu ilmu nafian bukan. Ilmu nafian kan tenan pami diniatkeun mudah-mudahan ku ilmu ieu sanes mung saukur abdi kenging kauntungan diburuhan ku batur. Dina rezeki ieu halal. Tapi sebetulnya ilmu ieu jadi manfaat batur teh kenging kanikmatan, kasugemaan, ngaligihan bumi teh nikmat. Kan tenan oh di dieu aya musholana. Di bumi urang aya tempat salat? Kedah aya, Pak. Mushola teh tempat salatna maksudna teh. Kedah aya di dinya. Khusus kanggo salat di bumi, salat sunnah terutami. Nah, upami anu ngabangun bumi diniatan kanggo ibadah itu pun jadi ilmu nafian. Anu gaduh misalna potensi ngabangun jalan misalna. Disayang jalan teh supados teu carilaka jami teh. Bilih anu bade ka pangaosan ka Masjid Al-Maghfirah gangna di beton. Bilih ai gangna teu sae make anu cilaka dikangantunkeun itu ilmu nafian. Jalan disayadan segala macamnya. Nah, waktu iman jadi ilmu nu manfaat teh termasuk ilmu dunia yang paling pokok ilmu agama. Saur Nabi wa ta'awadu min ilmin la yanfa'u, memohonlah kepada Allah perlindungan dari ilmu yang tidak bermanfaat. Begitu banyak ada orang yang punya ilmu tapi ku ilmuna jadi dosa. Jadi nyilakakeun batur. Tanmawi ilmu kahiji. Yang Nabi mohonkan adalah ilmu yang manfaat. Bagi ku ilmu ieu bisa membedakan. Yang kedua, rizki yang baik, yang halal dan rezeki yang haram. Urang bade terang kumaha ieu rezeki teh halal haram upami teu gaduh ilmu. Itu saudara para ulama. Termasuk kenapa yang dimohonkan ilmu yang manfaat, karena kita tidak tahu apakah amal ini soleh atau tidak. Urang terang ieu teh ibadah nu nilaina amal soleh terang ilmuna. Cobi pami urang nu penting mah salat we. Ngong adzan nu penting mah salat. Nya kewajiban saum nu penting mah puasa. Nu penting mah haji, ilmuna mah nomor sekian. Bahkan banyak orang yang berhaji angkatna mah henteu hajina mah dicilinin. Tawafna iwat imannya di dinya muter. Bahkan eta mah aya Ka'bah di mana cenah? Oh, punya terkedah ka Baitullah semacam. Nya diurangi aya. Engke teh kayaknya sertifikat haji. Tuh abdi tos haji cenah. Ya eta mah hajian gitu mah. Lewat iman kita akan tahu amal ini diterima atau tidak dengan ilmu dulu. Nah, inilah yang pertama. Yang kedua, rezeki yang thayyib, maksudnya yang halal yang thayyib. Kenapa Nabi memohon rezeki yang thayyib, yang halal? Kumargi rezeki ieu penentu amal ini diterima atau tidak. Sami. Upami rezeki teu halal berarti amal oge moal ditampi. Upami rezeki haram, doa oge moal dikabul ku Allah. Itu di surat Al-Mu'minun ya, ayat 51 kalau nggak salah. Ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibati wa'malus sholihan. Wahai para rasul, makanlah oleh kalian rezeki yang thayyib, yang halal, yang baik, dan beramal solehlah. Dina ayat ieu Allah marintahkeun ka para nabi sok tuang heula teh nu halal, namanya beramal soleh. Artinya amal akan menjadi amal soleh diterima kalau rezeki yang dimakan, yang dimanfaatkan pun soleh, baik, halal. Matak saur Nabi aya jami anu ngadoa di satu tempat padang Sahara, padang pasir yang luas, sambil mengangkat kedua tangannya ke langit, ditengadahkan, diangkat tangannya setinggi-tingginya. Sedangkan apa yang ia makan, ia minum haram, yang ia pakai haram, rezeki dari yang haram.
dan apa yang ia lakukan semuanya unsur-unsur yang haram. Kata Nabi di hadis itu, hadis Muslim, fa anna yustajabu lidzalik, bagaimana doanya diterima. Lewat iman jantan rezeki nu kurang dituang dimanfaatkeun ieu teh dasar nu paling pokona naon we? Salian teh ilmu manfaat, rezeki kedah halal. Betapa banyak sholat yang tidak diterima, saum yang tidak berguna karena rezeki yang tidak halal. Yang terakhir wa amalan mutaqabbalan. Tadi garis bawahi nu diaos ku Nabi teh doana amalan mutaqabbalan, disuhunkeun teh amal nu ditampi. Nu ngucapkeunna Nabi, ari Nabi amal ditampi. Tantos we. Nabi mah teu kedah ngadoa ieu ge tos pasti ditampi amal solehna. Maka kata para ulama sebetulnya hadis ini pengajaran untuk kita yang amalnya belum tentu diterima. Maka bacalah doa ini setiap pagi selesai sholat subuh. Supados naon nu urang dilakukeun aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala dan menjadi amal yang diterima. Nah, inilah doa yang diberi judul agar amal soleh diterima. Kusimpuring aja di judulan. Naon hikmahna urang tong hilap anu ieu. Da abdi wae nu ngadugikeun kadang sok aya hilap kalawagi manusiawi terus terang. Sok aya hilap maca doa ieu teh tanu mawi teras we didugikeun. Supados kanggo simpuring ngemutan kanggo iwat iman semakin menguatkan fondasi keimanan. Eta kirang langkung bahasan enjing-enjing ayeuna, mudah-mudahan sing janten manfaat kanggo urang sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.